Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jenis hewan ternak anu tipayun parantos diuningakeun seueurna aya 3 jenis nu tiasa dianggo kurban teh. Nyaeta kahiji doma me, kadua sapi muning, katilu onta. Eta henteu mutlak hewan ternak anu neme tiasa dianggo kurban. Temutlak kumaha maksadna nya seteh tiasa dianggo kurban upami memenuhi kana syarat. Mohon. Nya mana syaratna? Syaratna teh kedah sehat, kedah sampurna, henteu kurang sesuatu apapun dina jasmani rohani teh. Nya oge kedah tos baleg, kedah tos dewasa, tos nginjak kana dewasa, tos dugi kana baleg. Margi sampurna kajadian hewan, sampurna dagingna, upami tos dugi kana baleg. Leres sumuhun. Janten kajen teuing doma me, sapi muning, bahkan ontak pisan. Teu acan baleg mah, teu acan dewasa, masih kene anak-anak teu tiasa dianggo naon kurban. Leres muhun. Teu tiasa ku bayina bebi naon me doma nya muhun, baby naon, sapi engkau nya, baby kau dipake naon, kurban gitu. Janten kedah kuno tos dewasa gitu. Leres. Nyaeta upami doma mah anu tiasa dianggo kurban teh upami tos ompong huntuna hiji, upami tos ompong hiji neme eta tiasa dianggo naon kurban. Upami ku usia mah ku yuswa, tos dugi kana yuswa sataun, manjing kana tahun kaduana. Berarti 2 tahun jalan. Janten balegna teh tiasa ku usia, tiasa ku naon ompong huntu. Upami dijalmi mah tiasa ku usia, balegna jalmi teh nya bade pameget atanapi istri. Upami tos dugi kana yuswa 15 tahun kirang langkung. Leres. Leres. Ngetangna teh sanes ku Masehi teh ya, tapi ku Hijriah nya. Mohon. Atanapi tos ihtilam ngimpen. Abade ku ngimpen atanapi sanes kaluar cai man, kaluar cai mani, tos kaluar cai mani, upami istri tos naon head. Leres. Eta saha jalmi upami dina satomah naha ku yuswa balegna teh atanapi ku ompong naon untu kitu. Ompong untuna, ompong can. Ah, can ompong wacan balik berartinya. Pamit di jalan mama, ihtilam. Keluar cai man, cai mani.
itu leres. Jenten upamiku ompong matiasa kirang leres. Mohon sanajan barican jejeg setahun ari ompong mah tos ompong tos balik. Sanajan barican 15 tahun upami jalmi mah nya ari kaluar cai mani mah tanapi tos naon head mangka eta tos balik leres. Mohon lamun kaluar cai manina cai mani dirinya lira leres. Atana pitos head nyata-nyata eta teh head leres. Pamitos yuswa sabaraha salapan tahun gitu. Upami di sato mah ompong, upami doma mah disaratkeun ompongna teh upami tos dugi kana yuswa 6 tahun bulan. 6 tahun mah tuh aki-aki. Upami tos dugi kana yuswa 6 sasi atanapi langkung-langkung 3 sasi gitu. Berarti lamun kurang 6 sasi ompong eta teu tiasa diangon-angon kurban nya. Jadi bisa ku umur, ku usia. Setahun kaduana bisa ku ompong huntu. Huntuna cuplak. Ngan disaratkeun upami tos langkung tina 6 sasi. Karak 5 sasi ompong teu tiasa diangon-angon. Kurban ya kelainan we mah ompongna. Tidak agor kana naon. Heeh. Gitu, leres. Upami emme mah ompong huntu 2. Mohon. Ompong huntu 2. Jadi kekarak ompong hiji teu acan tiasa, teu acan cekap dianggo-naon. Kurban. Upami ku taun mah tos 2 tahun manjing kana taun ka 3-na, 3 tahun jalan. Leres. Eta upami ku naon? Me. Jadi ulah asal bunya. Ieu ngora keneh. Heeh. Encana budak keneh. Jelema dipake kurban. Tuh leueur nya. Daging ngora. Upami. Upami. Ya udah pipiluan. Upami onta mah onta. Coplak nate ompong nate 2. Losna. Sami sareng naon? Me. Sami sareng me. Upami ku yuswa 5 tahun. Nginjak kana tahun ka genepna, 6 tahun jalan. Ompong huntu 2 teh. Upami dina naon ieu? Onta. Upami sapi mah sami pisan sareng me. Sapi mah nyaeta ompong huntu na sabaraha 2 leres. Manjing upami ku yuswa mah 2 tahun manjing kana yuswa 3 tahun jalan. Jadi ku ompong sami sareng me sapi mah ompong huntuna 2 ku tahun sami sareng me nyaeta 2 tahun katiluna leres. 3 tahun jalan.
upami tos dugi kana balik nunamek diuningakeun maka tiasa dianggo-naon kurban. Teu acan dugi kana yuswa anu neme, teu acan balik, teu acan dewasa, maka teu acan tiasa, teu acan cekap dianggo naon kurban. Leres doma me eta cekapna teh kanggo nyalirakeun. Doma me mah cekapna teh kanggo nyalirakeun. Upami sapi muning onta mah kanggo tujuhaneun. Leres. Mohon. Kumaha geuningan aya nu nyebatkeun kurban doma tiasa sakeluargaeun. Tiasa keur saerteun. Ta eta maksadna pahala na eta mah. Jadi urang kurban ku hiji doma pahala na tiasa dibagi ku urang teh diisolkeun. Dibagi-bagi keur sarareaeun tiasa. Leres. Nyapan kurban teh sodakoh. Bahkan warnaning ibadah tiasa kitu. Urang ngalaksanakeun salat, ngalaksanakeun sodakoh, ngalaksanakeun amal-amal ibadah nu sanes. Pokona warnaning ibadah we ibadah naon wae ceuk urang teh mugi Gusti pahala ibadah abdi upami leres. Nya upami ibadah abdi leres lepatna dihampunten ku Gusti mugia pahalana sing didugikeun ka pun biang sing didugikeun ka pun bapa sing didugikeun ka sadayana keluarga abdi anu tos ngararantun tiasa tak kurban oge kitu kurban oge leres upami ngarejengkeun nyarengkeun ngabagi-bagi pahala kurban sanajan kurban hiji doma dibagi-bagi direjengkeun ku urang pahalana keur 100 urang keluarga urang nu tos ngararantun mangkat tiasa eta meunang jeung hasil ganjaran kanggo anu sanes. Matakan geuningan bacaan-bacaan Al-Qur'an wirid dikir leres dina riungan kia yang disebut hadiah eta langkung utami tibatan bacaan-bacaan Al-Qur'an dikir sareng awasan anu sanes anu teu diisolkeun nya anu teu dihadiah anu teu dihadiahkeun pahala mah beda jeung naon anu jeung materi kitu nya lamun urang boga kadaangan sagede peureup sapiring di dahar ku 100 urang saremeh ewang ari pahala mah teu kitu leres sararea sakitu nya sakitu ewang anu ieuna anu gaduh asalna nu midamel kan anu asalna sama sakali henteu kirang sama sakali nya teu kirang samet oge bahkan di sadayana anu dihadiahkeun kenging naon pahala deui berlipat deui naonana pahalana kusabab dibagi-bagi nya kitu. Jadi maksadna kurban hiji doma cekap kanggo sakeluargaeun teh maksadna tiasa pahalana dibagi-bagi keur sararea cek urang teh kieu ibu dina kurban teh nuju kurban teh ya Allah ieu teh kurban tisim abdi pahalana mugia sing didugikeun ka sadayana keluarga sim abdi tu tiasa ka sadayana jalmi anu berjasa ka sim abdi tiasa atanapi langsung bahasana ya Allah ieu kurban teh milik rezeki ti Gusti ayeuna dianggo kanggo ibadah taqarrub ka Gusti ieu teh tisim abdi sareng ti anu nepi ka ngabeng-breng eta jalma nu ditataanana
Jadi jika hiji domba kurban ku 100 urang. Jika kitu padahal sanes kurban nama anjeunna wungkul ngan pahalana itu dibagi-bagi kanggo anu sanes. Dibagi teh teu saenceret ewang lamun piring lamunna sangu sapiring teh mah dikeur 100 ewang jadi saremeh ewang teu kitu dina pahala mah. Leres. Oh. Nya. Kahartos teh, Bu? Geningan sapertos kieu. Bandinganana anu langkung caket pan ari kurban teh eta sedekah, sedekah keneh. Ibu sedekah 5.000 rupiah. Kasih abdi masihan kertas. Pesakan sedekahna. Hatur nuhun, nya. No kertasna teh. Ieu tepi ka aya 50 urangna. Ai sedekahna 5.000 ku abdi teh diaoskeun. Ieu sedekah 5.000 rupiah ti kang anu kan ieu tika loba tengah jajar nya aya nu kitu geu nu sorangan oge ieu sedekah pun bapa cenah nya anu tos ngantun almarhum kitu aya sedekahna saurang nya bapana aya duitna gede nu ka kana. Ibu kota pake receh. Leres teh. Sedekahna 5.000 ieu ngebing-bring jelemana. Nah kitu ibarat kitunya. Tadina kurban oge kitu. Oge maksadna cekap kanggo sakeluarga teh upami ngetang kana kipayahna. Pan hukum kurban teh sunnah muakkadah alal kipay. Alal kipayah. Kumaha maksudna sunnah muakkadah teh sunnah anu ditekenkeun, anu disangatkeun sunnahna teh. Pan kurban mah diitilapkeun dina wajibna, dina hukumna. Sehingga dina mazhab Hanafi mah netepkeun bahwa kurban teh sanes sunnah tapi wajib dina mazhab Hanafi mah. Leres. Oge nya sate sunat kanggo urang sadaya umat Gusti Rasul, kanggo Kangjeng Rasul mah sanes sunat tapi wajib diuningakeun dina hadis saur Gusti Rasul, yaitu hadis Imam Tirmidzi, Imam Tirmidzi, umirtu bin nahri wa huwa sunnatul lakum. Saur Gusti Rasul, umirtu diwajibkeun sim abdi bin nahri kana ngalaksanakeun kurban wa huwa sareng ari ieu kurban teh eta sunnatun sunat lakum pikeun aranjeun mah. Jadi pikeun urang umat-umatna eta sunat kanggo Kangjeng Rasul mah wajib. Namun menurut mazhab Hanafi mah ieu teh wajib kurban teh. Maksudna muakkadah teh anu ngantunkeun nu teu kurban bari mampu eta teh makruh. Awon ka tidak dipikangewa ku Allah sakitu mampu tapi henteu ngalaksanakeun. Upami di keluarga teh upama teh masih di keluarga teh anggota keluargana 10. Nya 10. Sadayana mampu kana kurban, kana ngalaksanakeun kurban, henteu kurban pekte. Mangka eta makruh sadayana. Tamaksadna sunnah muakkadah alal kipayah teh, upama teh mah aya we salah sawios. Tinu 10 eta teh ti anggota keluarga eta teh anu ngalaksanakeun kurban, maka nu sanes anu henteu katalangan kawaki kawakilan terwakili kudu ngalaksanakeun. Eta maksudna sunnah muakkadah alal kipayah. Maksudna sunnah kipayah teh kitu. Jadi nu ngalaksanakeun di hiji anggota keluarga cukup. Maksudna cukup teh naon? Ngawakilan. Leres, ngawakili tinu sanes. Nu sanes nu mampu teh bari henteu naon? Kurban henteu makruh da kanaonan katalangan ari pahalana mah keur anjeunna we keur nu ngalaksanakeun wungkul upami teu dihadiahkeun teh ka anu sanes leres kahartos Bu teh eta maksudna hiji kurban hiji domba cekap kanggo sakeluarga yeun maksudna nyetang kana alal kipayah sanes dina pahala
pahala naik ke bagian heuh diisolkeun eta lamun diisolkeun teu diisolkeun mah teu pami dihadiahkeun ka hartos teh Bu mohon nya satengah wakilan deuih ka anu sanes ka naon ka talangan tiasa nalangan ka anu sanes upami anggota keluarga anu 10 teh hiji napakah di eta imah teh hiji napakah sabalanyaan sanaon sadapur pan beda pan aya geuninganan hiji imah tapi beda balanya beda naon dapur seperti bimama hiji imah teh opat keluarga sabaraha opat keluarga, opat balanya, opat dapurnya, beda. Genahan begitu tuh. Genahan tilu kali brak dahar. Sapoe teh, iya tukang ngarewong nu genahanna teh. Ilu dahar ka ditu, ilu dahar ka dieu. Aduh, genahan teh nya. Janten upami upami sanaon sabalanyaan gitu nya sadapur ai benten mah henteu teu janten kipayah henteu ngawakili